Naon ieu teh jeung dengan kieu? Sempoyongan kieu. Naon sia teh mabok? Naon teh mabok naon teh? Hah? Mabok? Terus lamun aing mabok masalah buat lo? Tat serius di marga Sopana. Marga. Marga jalan Sopana. Sopana alas pring gading ancala. Iya ge. Aya urang-urang Kurawa anu rarancepan nyata lebet ka nagara Amarta. Nyaeta kautus ku Prabu Duryudana pikeun ngiwati Astra Jingga bari disangakeun ka sawarga Maniloka. Anu dipimpin nyata ku Raden Jaya Wikata datan nirata ngademan. Datan nirata ngademan. Ewuh mangkulengan rana. Berjuang mulai kira dilari no pangeran. Lamun teu salah ieu geus asup nagara Amarta nya. Leres, ha? Leres. Walah, padahal masih cepot ulah kusaraya ku aing sorangan. Beset ku aing. Ha? Maka jeung ditau batur ku aing sorangan muasa korokan. Padahal mah eta. Pikeun ka aing si cepot mah. Jeger tarikolot teh aing. Oh, yo saya. Ha? Anu nyekel jati gede saha? Saha cobi? Ha? Nu nyekel jati gede teh tah. Ieu jelema. Mun bisa mah si cepot ulah wak ulah ka itu ulah hirup-hirup mending paehan di dieu. Da cek dewa kitu rek pae rek hirup nu penting ka itukeun. Mun bisa mah di dieu urang lalep-lalep di jati gede. Cenah dihakan ku lauk sapu. Geuleuh aing mah ka si cepot teh. Nah, mereka geuleuh, pokona rujit. Paling geuleuh-geuleuh jelema aing di dunya iwah teh ka si cepot. Nah, baheula aing nganyangkap tu baritis ka si cepot ngayang. Nya, kabayang balik aing senal dipaku. Aing lempang aing gudebut aing. Tah ku cai jalina si cepot tenang tah. Bikeun ka dieu tah. Tuh teuing atuh. Tuman teuing si cepot mabikeun ka aing tuman lah. Dangor ku aing carehamna. Mun bisa mah kabeh paehan kula ka Semar. Hayang nyaho jeger Cikanang. Tah. Bikeun si cepot mah nu kieu patut tah. Dijamin moal riweuh. Tenang aya aing mah. Tuman teuing. Geraanan jelema hiji nu kaloba-loba teuing itu kumaha? Walah. Naon eta? Naon eta teh jeung dengan kieu? Sempoyongan kieu. Naon sia teh mabok? Naon teh mabok naon teh? Hah? Mabok? Terus lamun aing mabok masalah buat lo? Aing nu mabok sia nu lieur. Tong piluan kana urusan batur, bro. Mana teh aing sia anu nginum wae atuh. Paduli aing nu nginum, aing nu meuli, sia nu panasna. Tabina-bina teuing mentong macem-macem didodet ku aing lah. Aing teresep jelema nu kararieu teh lah anjir lah. Naon malotot heh. Kontrol euy. Mabok naon maneh teh? Heh, mabok naon? Alkohol. Anjir teh zaman. Anjir teh level naon anjir alkohol anjir kampungan. Mabok naon maneh? Si enteh bos. Wah iya si enteh mabok. Ya si enteh nama biasa bos, oplosanana luar biasa bos. Si enteh dioplos bener. Jeung naon? Ti kotok bos. Si enteh sagelas ti kotok saemer jangar anjir tah. Dia mau ditewak ku polisi ge bos. Mabok naon ieu ti kotok anjir moal ditewak paling ge diseungceurikeun bos. Macem-macem we ka aing teh lah. Pai sia mabok wae itu kunaon ieu teh? Hah? Mabok wae kunaon? Naon atuh mabok wae? Sebenarna mah bos urang teh embung gekian teh bos urang teh geus hayang insaf dos. Naha? Sebenarna mah aing teh keur nyeri hate bos teh bos, broken heart bos. Nah kunaon? Kebayang bos anjir deng, anjir nyeri hate anjir. Kunaon? Kasuat-suat bos matak aing mabok wae teh kebayang kabogoh aing dikawin babaturan anjing. Kabogoh dikawin babaturan demi Allah bos sakitnya di sini bos anjing. Anjir kabayang teh batur aing ulin kawin jeung kabogoh aing aduh demi Allah jangar kana otak bos. Kebayang bulan maduna bos anjir tengenan nepi ka aing mabok teh teh bos aing teh broken heart bos. Atuh pira kitu pira kitu anjir nyebut pira. Maneh mah teh apa bos bagaimana rasanya cinta bos? Cinta aku terhadap dia bos bagaikan gunung Himalaya bos. Cakep. Lain pantun goblok. Jo cakep bisa teh. Cakep teh mayit cakep huntuna. Bina-bina teuing bos ah urang mah moal milu bosnya, urang mah rek balik bosnya. Pak, urang mah rek baliknya bosnya. Balik ke mana? Aing teh hayang baliknya bos. Oh, baik. Assalamualaikum bos. Salam. Permios bos. Ye, di mana-mana lamun lempang maju lain mundur. Ha? Di mana-mana lamun lempang maju lain mundur. Percuma maju ge bos dikawin batur bos. Cie cie. Goblok jero kieu. Aya teh rek ka mana bos? Rek maehan si Cepot. Apa? Maehan si Cepot. Si Cepot rek dipaehan. Heuh? Anjir. Teu gableg polo sia. Naha si Cepot teh jelema sangsara euy. Si Cepot teh fakir miskin ayeuna dipaehan ku sia. Goblok sia teh. Fakir miskin teh bere duit, bere zakat, bere fitrah, lain dipaehan hayang doraka nungtut goblok. Masa teh mabok tuh jadi bener. Dengekeun ku didinya bos aing mah leuheung mabok aya alasanana aing mah nginum, tapi sia mah nginum teu tapi mararabok goblok. Mabok naon? Mabok kahormatan, mabok harta kakayaan, teu nyaho duit nagara, teu nyaho duit rakyat dilagleg ku sia goblok dah. Kabina-bina teuing sia teh nanaonan. Nu sia teh jadi kieu mabok teh geus cek urang baralik-baralik lah kurawat teh di mana-mana ge diomongkeun wae. Dicap goreng kurawat teh balik-balik ayeuna balik mending insaf. Tiap pelalakon kurawat teh digorengkeun wae cek aing ulin ka masjid gerem ka masjid. Salat ngilu ngecas. Nya salat goblok atuh. Ngadenge dakwah-dakwah teh dengekeun sia teh. Bina-bina teuing. Sia mah ngomong wae atuh. Naon tingali si Gatot Kaca datang. Anjir favorit aing. Gatot Kaca, iya anjir favorit aing tenang Gatot Kaca macem-macem bikeun ka aing tenang. Aing nu nyingareupanana demi Allah aing lah. Teu sieun aing ku sesa anjir tahu lu aing dugul. Kunaon teh? Kunaon profesor lain anjing diletak jurig anjing teh. Raden Gatot Kaca tuminak dateng angarsa. Datan niratang ngademak. Datan niratang ngademak. Rewuh mangkulingan rana. Weh, geuning aya maneh Gatot Kaca. Bade maneh tot? Cager tot. Aya hibar. Dupi ieu teh ua-ua tina Astina teh. Naon maksana ieu lebet ka negara Amarta tanpa izin ti kaula. Hor. Nah ieu teh geus asup ka negara Amarta, parantos. Weh, teu apal hampura tot. Hampura tot, hampura. Hampura ieu teh uwa teh keur neangan lukut batu. Keur neangan lukut busa ieu teh keur ngamancing di Jati Gede. Emang di Astina teu aya, teu aya, teu aya. Jadi ieu teh milarian lukut. Neangan lukut kalau teh. Tadi teh hampura tot. Tot. Daun. Ieu jelema kabeh urang kurang Kurawa tot demi Allah lain neangan lukut bot. Cicing goblok. Lain nek neangan lukut tot urang mah rek balaka ka didinya nya urang mah hayang hayang insaf tot. Lamun maneh hayang nyaho ieu kabeh Kurawa teh rek maehan si Cepot bot. Hei, naon sih? Hei. Naon sih teh? Goblok. Dengekeun ku sia keur mah sia teh rek maehan batur nu sangsara ayeuna ngabohong doraka nungtut goblok da. Kabina-bina teuing kabin tot demi Allah tot rek maehan si Cepot paehan tuman kabeh tot. Tuman teuing. Aisyah rek kumaha teh jadi Aisyah teh di dieu mong anjing aing mah pindah ka dieu anjing tah. Pengkhianat. Teu hayang aing mah anjing aing jeung Kurawa aing mah di dieu tot. Ai ai Aisyah dieu. Teu sudi anjir aing mah. Tenang tot, aku mendukungmu tot. Tenang tot, kamu idola aku. Di kamar aing loba foto. Foto kaula Darso. Kade sia dieu? Mong mending maneh ka dieu. Naha? Aing mah ngabejaan we mending bae dieu sok. Oh naha? Dengekeun dalang mana ieu belah kenca mah anjing elehan wae anjir sia. Pindah ka dieu, aduh si goblok eta. Kurang ajar mending pindah ka dieu ye. Jeung mantan camat Wado Bapak Haji Sutisna di dieu jeung aing hayang nyaho. Kurang ajar. Jadi ieu teh bener salira trek maehan Asta Jingga. Mun bener rek naon nyatot anjir cek aing tonyok anjing tuh mata si eta tah. Kabina-bina teuing lamun bener rek naon. Tah geus ngagerung kieu anjir. Jiga elep mogok aja demi Allah aing. Ya, elep cikijing kieu ye. Mending bikeun si Cepot ka kaula. Rek balik moal. Ha? Rek balik apa moal? Balik salamet teu balik babat ku aing. Goblok sia. Kabina-bina teuing, dagor teh si itu tot tuman tuh. Bina-bina teuing sia teh. Ngadon make beno sedalang-dalang lain sia teh. Kurang ajar. Moro-moro tewak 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 singa teh tewak. Kurang ajar sia tewak. Ayo pahlawan ingalaga. Kurang ajar Gatot Kaca dibikeun Asta Jingga moal bisa. Dibasakaken diksa kula braja. Diksa pangucap sakula pawongan raja lalanak nempananem jua perloka anak penak tunggal anak penak aji mula di Tegal harina majuah binatang. Ngomong naon? Ngomong naon ente? Ari ngomong teh kudu kaharti kudu lalajo. Sanajan ieu nu lalajo sakilobana maneh ngomong moal ngarti leres teu? Kadenge. Maka jeung kacepakat tepakat bari mencari kai. Sakat diberi Gatot Kaca katik beri tari brai. Sakat dipakat diberi beri aduh aduh. Sakat beri Gatot Kaca. Sapa berbrai. Kurang ajar sepito tamat tandingan euy. Ayo. Maju sia. Diloga euy. Nuhun. Yeah.